Terimalah persembahan Mapak Pengantin, persembahan dari Sanggar, Panghegar, dan 7 Plus Project. Berikan tepuk tangan. Sun Sampurasun Sadukasuhun Sampurasun Cendokrawu Hanamuni Hanamangke Tan Hanamuni Tan Hanamangke Nuhubul pageuh nu anyar ngencar dan kaliaran sagede Rineka budaya Sanggar Panghegar di Buana. Gusti nu Maha Suci nu merbang sadaya alam nu kagungan kun payakun dedenak tanjaran mana nada pangaping pangjaring pangraksati bangga namukungna mung ka Gusti ti abdi-abdi nu mulai nada pangaping pangjaring tina mana anu setra tina mana anu setra jurung laku ti karun ti abdi-abdi sadaya jurung laku ti kabun sampun penggawa kerawungsu tunduk rawuh tukasuhun sadedek saigala sababat sapihani acai jadi salawi kadarat jadi salapa selisih boku kadede sil cempang pokoknya jatnika rumangkap kami kapati dia layak ketincak lilir baru alias pengguna dari
Itu aki geus redengan ay. Ari siwa walaga wat keur kunaon siada kaki bategi goongkeun makaning aki terek ngabageakeun ijo aki sun hapunten anu kasuhun hampura nu dipe maksad uak ngarengkak di payun lain ujug jeung takabur saking bingah jeung gumbira cucuh uak tamu jodoh yada ayo dan ayo coba tamu jodoh paya ya kareus uak sadayana hempak di sadayana sararumpi ngawilejengkeun ka Icua ga waga rek milu kaul jang Icua lagu nuker beken ayeuna rek lagu ajojing sok berelaras gerawayo ajojing Allah Allah ajojing Allah ajojing Allah Allah ajojing Allah Allah ajojing jing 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 aja ngajing jing doa jang incu ya doh bo kami kakarak emut kapun baja sini amu nah ay lagu nama wabuh dewek day lagu Nokia mah lagu syabu di mana guru nyong di dapur jika tetas nyambungan heula ka icu Allah goyang ulu ibu isinkeun la ayo menigu melis pamajikan baik Allah eta meniseur cetak kitu mah kan baik kana kitu nama aduh abah geuning ini teh sudah rame kieu lain aya naon sidik urang teh boga kabung mah incu urang geus panggih jodoh poe aya urang doakeun ku urang hibur ku urang bagiakeun ku urang amu ari nya marek mantuan wa di payun ulang isinkeun mangkani seniman arah raya ngadongdon ti mana-mana ba ulang isinkeun urang boga visi jeung misi kudu ngalestarikeun seni budaya Sunda nu balik sanu alusan nini sok bari nyanyi bari ngawih yo dah iya malah kunyuna bo ulah itu ngoloyor pamajikan dewek ayo dah ampun nini Allah itu koko hayang joget jeung batur bo sakade situ nini ya yang uak di joget mayu orang papalkeun ada siang teuing ka ditu nama ba barudak balejaan susuku jempat-jempatan barudak balejaan susuku para janaga sama geus ngampar lalang saya ke disinglarkeun Balumbang Timur jalan ke desa Sapuan tutut Gunung Keong Rema Raden Ratu menak anaking balinggi balenggah geura caling dan kursi gading bilang kencana kursi kebagjaan rumah tangga geus nganti keur hidup duaan tina sakinah mawadah warohmah bal anaking rampes
Kalengkah bagian jompeng jompeng anak Iqbal. Haturan bagian, haturan bagian, kesadaran Oke, baik hadirin yang saya hormati, mari kita saksikan bersama tarian persembahan, tentunya disiarkan langsung di gedung kebanggaan kita, yakni Geraha Agung Sari bersama 7+ Project Panghegar Kota Tasikmalaya, Bro. Cinta Raja Ratu ning santen sangkan tentu mati ngaranda kalaki rabi repungkeun rasa kacinta. Ibu yang saya hormati dan berikan tepuk tangan untuk Sanggar Panghegar Desember Project. Sekali lagi berikan tepuk tangan Sanggar Panghegar.
Oke, hadirin yang semati, tidaklah berlebihan kami dari Sanggar Panghegar untuk ikut serta dipoto, diabadikan, di mana foto ini adalah merupakan momen bagi kami sekalian Sanggar Panghegar. Pada hari ini kami mendapatkan kehormatan untuk mengisi acara ini. Tentunya hal ini kami yang tidak dapat melupakannya, apalagi ikut serta untuk diabadikan. Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya, sanggar yang terbaik yang ada di Provinsi Jawa Barat, yakni juara 1 Seperiangan Timur, hari ini hadir bersama kita Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya. Terima kasih Bapak dan Ibu yang kami hormati, dan berikan tepuk tangan yang sangat gemuruh untuk kedua mempelai. Tepuk tangan. Panghegar.